Assalamualaikum Bapak Cepi, Wilujeng enjing Ati Pais di kelas 2A bade ngabacakeun paguneman mika nyaho zebra cross. Wilujeng ngadangukeun. Padli, engke deui mah nyebrang teh dina zebra cross. Atuh, entong di sambarang tempat. Nah kumaha kitu zebra cross teh naon Ani? Ari zebra cross teh tempat pamentasan khusus kanggo nu bade mentas. Ari di belah dieu teu meunang kitu. Ah, sami wae meureun. Nya ari di dieu mah bahaya, cilaka atuh sababan lain tempatna. Anu mana zebra cross teh? Adi hilap deui. Eta anu gurat-gurat bodas, tuh didinya mah aman. Oh, eta teh tempat pamentasan. Punten we da teu apal. Lamun aya nanaon anu ngalanggar nya nu disalahkeuna sanes urang. Siap engke deui mah didinya moal di dieu deui. Hatur nuhun nya. Sawangsulna, hapunten abdi tos nyarek. Da kumaha atuh pikeun ngajaga kasalametan. Teu nanaon pikeun kasalamatanna tos kedahna silih elingan.